panjenengan ulan Gusti. Aya pikir daun Purwasalina panjenengan kersa nimbalan. Aya hal-hal nu bakal ditepikeun sumur. Tas sorak. Lain sorak teh gede-gede teuing duka atuh bulan Gusti. Parantos kodrat. Lamun sholawatan kumaha? Sholawatan mah biasa we. Sholatullah. Gas. Ginu ka babaturan di sholawatan. Dararatang euy. Anu gede anu leutik jeung anu meujuh da. Anu rintu nu begang dararatang we. Anu begang anu montok. Anu montok mah teu mahi XL oge. Oh. Ya. Salah Pak Haji Wahyu kitu tah. Oh lah kumaha Pak Haji Wahyu. Lurah Cirangkong. Oh nya Lurah Cirangkong. Sidoyot. Jiga nama eta mah kudu khusus. Naon? Nyeun baju teh. Dina deklit. Ya kudu lebar kairna. Solale. Assalamualaikum. Tarik teuing. Beli cowong-cowong deui sorate. Sampurasun. Rampes. Beneran dalang memaksa. Alhamdulillah. Geus gaji Nepi ka katorekan. urang tiasa dipatepukeun Allah. Geus nah. Mogot urang sarehan. Cowong-cowong teh. Ampun rambutan teh can rasa. Da ieu urang Ciroyom. Lain Ciroyom atuh royom. Rayom. Masukan teh kuning ayu. Melak rambutan naon maneh? Benjoy. Si teh meni ngomong teh teu bisa lalaunan. Boka atuh. Aduh, atuh sora beli ampun. Ngaluwihan tukang Tutupan ku aing sia. Genggerong teh. Mangsulah Semang Tanjung. Mangsakeun Ngahaturkeun semua baptis bulan Gusti. Aya pikir sae naon? Kelanan. Memang aya hal-hal bakal ditepikeun ieu. Gawat. Aya laporan ti perbatasan negara. Rupina aya panjulunup Gusti. Wah, Bejakul kau bisa ya barang sulunupan. Enggak heboh sekarang puluh-puluh nu aing. Lamun seungit paham teh. Lamun seungit masih bau jengkol teh. Oh iya. Kumanehna mah teh kameun. Lain utara makan jengkol apa? Doh. Ayo dihakan apa tapi ngaheos bau peuteui ya teh. Pura 7 papan. Pira di lupa pantu. Ada apa? Kelanan, diuk kelalanan. Dararang sadayana bangsat. Bangsat naon ari aing? Siap. Kadang-kadang kana ayam. nangka badak. Eta bewe nu ka kitu. Nepi ka urang. Naon teh teh woy? Dikenyotan wae ku pamajikan. Uyuhan naik. Ngeunah pamajikan maneh ngenyotna. Wah, pulen. Aduh, pulen. Ceuh ya anjing. Ya, ngaraosan atuh. Ngaraosan atuh. Ngan bau hawa irung.
selenting bawaning angin kolepat bawaning kilat beja tinu benang dipercaya naon Sen berita parantos nyebar yen di perbatasan aya jalma anu nyelunupkeun barang duka naon kelanan ulah waka sudon urang taliti heula urang talungtik heula datang nera tangga demane pakulingan rana denawa samya pada prata wontening paseban Jawi Ibu Hajah Nani dibantu kacilan bani adong dadan hayu dukung aya kurang jungjung jungjungkeun mah darajat seuni
Dayat Mamah Bandung sudah semua tahap datang nih tangan teman datang nih Samia pada prata Dendera Kang Prata Ya Senopati Ngalaga Purbakesa Doh, iya ge. di Paseban Jawi nyaur sedanten Senopati alit-alit Doh, ber. ngandika yap ka dieu kahareup Dah. tapi nama ngahacurkeun Kenapa ngabakih kau nyuk Jang mangi. Kalira panjenengan ulang Gusti Loba bagadang teh. ayam prajurit mengi Aya. lain teh sangka aing ayeuna boga prajurit mengi Mun urang mah tong ngilu rapat atuh aya nu eungap mah. cicing kunaon maneh teh atuh ai pieu mah abdi teh aya nu ngonang kana ai abdi teh mingpin singa Depok Alah, wati robot. ai teh ditarima da duit atuh kumaha Ai pangabusan udah gede teh. tobat geus diurut acan acon Watir, loba tinggal rokok. Ina tongong sanes Ada. Ina naon atuh teuing da geunah Pinah-pinah maksud teh. lain diurut goblok dicoo meureun teh mah Mana diurut digelang meureun mah. kubaran kucing nama si kene aya nafsuan ari maneh oh Kalau sakitu geus kolot. teleh ku budak ngora Allah, watir. tobat watir pisan sia kamari teh
Murah deui siapa? poe atuh da katiisan terus hujan jeung hujan komode katiisan mau penyakit gitu atuh ku kituna lain mengi anjing medut sama sia teh Menyambut telur di handap. oh loro gitu wah deuh na eta urang royom sora teh mau beakeun ku sorangan sadayana baralaga jalma aduh jalma ayeuna mah balalang hayang katangar Hayang katangar baraya. kieu ye sabenerna cobi Cing, Kita ngomong atuh lah. yang nginum pepe maneh dilarang ngomong ti samet ieu Si ngajengkang. Beki tarik. nginum spertus kayaknya bisi maneh teu percaya hayu urang buktikeun nyaeta aya jelema deuleu di perbatasan geus abus ngaliwatan perbatasan teu mawa naon-naon meureun eta jelema urang pariksa identitasna kurang mana teh Urang manu. bisi lemah sae urang aya nu ngajajah ku bangsa manusia teu widi takuha sakitu ayo siapkeun tanaga jeung pikiran ngan omat anu meungi dilarang ini nu boga penyakit mah kurang cicing Hidayat. istirahatkeun heula Hidayat. lamun abdi teu mios ai gaji moal dipotong ingat kana gaji mah teh khawatir geus dipariksa maneh Aya nu urang. alah geus hasil pemeriksaan TBC oh TBC paingan atuh rada megang ai TBC teh teuing burut geus tong dituluykeun sia teuing bau Tong dituluykeun hariwang. Sasangkong si eta mah teh. leuheung kene abdi kulut gede abdi mah penyakit mengidap loba kutu waduh kan bae tah Geus tong ngomong masa gandeng. da eta wayahna sararea siapkeun tanaga jeung pikiran disuriga pisan eta jelema teh sabara urang eta jelemana ceuk aing teu ngomong siapa ngomong bari jeung eungap mah tuh Kadengekeun sabaraha jami bulan guji suboro toba aya nu teu meungi meuni nyengor. bating labu gede Bener. bana rambutan eta mah ti royom kumaha geus kaala rambutanana ora tuh eta so opat angka teh terus ditawis 2,5 juta usaha oge lo lumawi teh jadi oge kuat nah Cowong deui. rupa-rupa baralaga asa katanggarna Sirik ya Mas. jahanam do jam sakarang balaga ayo bejaan anu sejenna eta mangkeluk urang tanya di mana mang urang Gusti ayo pada ai uing hayang disuntik ka mana ka puskesmas Kajangalan pangmawakeun gitu lah. ku aing ge suntikna ai jarumna mah ku halu kurang dedekeun kana liang pedut maneh aduh tapi nabina lu eta mengina kadenge ka dieu di bawah lumpang kelatari bias besi berapa Rai Purbakesa Aceh kumaha parantos siap penawe sajumlah ulah di bala tam-tam si ka pedang tamsir kana berita sapana limpung iya ulah Kata
siar nu goreng putih sing Ya hingga Ulah yang tinggal. Wah hingga Jang tes, jang tes. Ayah Jang darkem, Ayah jang robot. Yang doyot. Anu tibuli ayu api doyot. Api dayat Oh, Pak Haji Wahyu ke ayah Pak Haji Wahyu, nya urang Cirangkong ayah Pak Haji Oman, Pak Haji Oman Sinada di sana ibu aja na ayah Pak Haji Agus Leobek. iya Oman Leoban yo. ayah Jabantis aja. Ayo. hingga Simpan barang di petian. nyadiri masih cari masih ngomong gak barang peti kejengkan anak sangerang gadah di hati Enak gini ya, sedih sudah tua. oh atuh pengantenan weh pulang Dan hanya kawe naon sok jadi objek ari seniman jeung. oh ayah we nu ngobiek dina seni teh aneh Tapi parandenek itu asa kaharti we. Oh, oh asa ulah gede teuing we Lucu si capa. hari jang robot aya nya. ayah Cing buru-buru cager gitu. oh burukan teh Bejana cenah sakiit. tidak mah wartos Kamari cenah bejana di rumah sakit. semohon Ulah dadai kanan bot ge magering ge. Ripu, oh tong Tong gering gitu ah. ubaran bot. nya ubaran kunaon Tong yang gering ah. Kudu wegan kalapa hejo. oh jangan ditingangkeun cenah Atawa kudu ternak singa. di kumaha teh we jeung ternak singa ka Bisa lo dikerakep. kadang-kadang ge ternak singa teh Eh. Kang Dawud, aya Kang Dawud. ayah dawet Nuhun. muronyo Sararumping ses ya. nya eta kulan ses Mang Ojang, aya Mang Ojang. oh Bapak Bupati Mang Ojang Sohani Bapak Bupati Subang. laras ayah Kan ke panggung. Ayo, bukan teh eta nu ngawidian teh Pak Haji Cepi Gumira, ayo. ayah eta Pak Haji Gunadi, ayah Pak Jaya Sasmita, ayah Pak Haji Boy Gunarso. ayah sawargi-wargi Sami tadi Jaya Sasmita. semua sawargi-wargi Pak Haji Ari Jaya Sasmita. ayah Pak Amir Rasmita Grup Wado. ayah burukan Aya urang Wado ka dieu. ayah parkina Ade kene tena ge di bagadena ya. Kang Budi Konrotan aya. ayah kamu di rotan Wanaya Layung Grup. ayah Haji Darkin enggak ya. Kang Haji Pepen Tanggulun. ayah Wah Hasan. Sumpi Kang Open Tijabong. ayah Tijabong Haji Darkin. Kang Ade Tenda. ayah Pagaden. Hoi syukur. pada murukan teh Eta lurah awe ka dieu nya. Cirangkong Pak Nuju ka kandungan teh urang Cirangkong. ayah Pak Haji Wahyu Urang teh sasihna. Kamari ge lahir di WC sakali. ayah Ngan anakna buru sutuluy. baru situloy Di ngaranan naon teh Raden Pedut. Ayo ayo. lahirna Nah,
celian. Allah. Baralaga. Aduh. Ya urang Subang Baralaga. Enggak. Lah. Wah. Ya. Kelas kakak. Naon teh kelas kakak teh. Baraya. Oh, aya araraya. Aya jalmanya. Oh, araraya. Perbatasan. Aya perbatasan. Wayahna sangkala. Oh, jalma bahaya teh. Jalma bahaya. Yo aya. Aya salapan jalma ngababakan. Oh, bejana aya. Ngababakanana di Silahong. Lain ditambah batus dengan Ani. Alah. Balad robot gitu ngarariga teh. Ya, dina singa depo. Selek geuning dina teh wong singa sisingaan. Sisingaan. Oh, Lucu teh. meureunnan hayang ngising manehna teh. Ai selek dina singa, ai selek di merecet. Eta mau singa. Heeh. Alah. Bejana bantis dagang sangu dinyat ditamakannya sama bekar. Harus bukan rumah makan. Rumah makan naon? Mekar Jaya. Mekar Jaya. Jaya. Segala kehakanan ada. Ada. Abdi kita barang hakan. Ya. Mantap barang dirinya. Mantap. Mantap Allah. Burukan. Aya dagang panggang ayam. Panggang ayam. Bakakak. Bakakak ayam. Bayah ayah. Bayah ayam. Baya. Ayah. Babat. Babak. Tungir. Alah. Ayo dibayar aja. Ayo. Ya, saya. Aya wakabulnya. Ayo wakabul. Anu. Ayah dukun. Kesepuhan Bandung. Diwon. Di sauran Juragan Ageng. Saparung ke ujung jaya, rumahnya turang berjuang, wanita korban jiwa. Naon dari Akang ulat lele titi tadi. Sugan teh suung euy tuh. Itaeun. Daun sukun. Da beda suung atuh. Sugan disuruh ngatendang el jago. Paling mana suluhna geus bari ngabeungkeut. Saya. Geus menang meungkeut karimawa. Sing sabar, sing tawakal anom. Ya eta we. Tadi dia orang kedah beuki ka hartos yen hirup di dunia teh kitu. Romantika kahirupan teh Kang. Keur naon ti ditu ngabejaan yen hirup kudu sobar. Sobar tahu. Pangna hirup kudu sobar teh nyata kieu. Isi menang balangsa. Maka jeung hareupan rupa-rupa kapeuri hese capek susah payah pait getir larat jeung balangsa. Aya mudun jeung nanya di dunya. Didoakeun
ku abdi agan tina perjuangan ieu kapayuna mudah-mudahan tuh tingali naon baligoh pangeran naon baligoh pangeran dari akang baligoh pangeran makarya heula anom gawe heula karya kumaha gunung tutuwuhan cai walungan sasatoan laut panon poe angin eta baligoh anjeunna nepi ka mangpaat ka manusia nepi ka manusia janji moal aya deui nu disemah angin anjeunna walah eta aloh makarya heula anom tinggal itu ya gawe heula nu mawi di daerah sandieu eta teh hiji cermin kangge urang sadayana pienteungeun urang sadayana yen kudu gawe heula terus yen kahadean terus gerak emang urang ngadongeng sakedap ya anom ya teu boleh ngaharewosan mang ya yen hirup di dunia teh kitu setiap jelema menang kapeurih bakal pinuh ku peurah ku anom telak masing tilik tong ditolak mun can taluk da eta yang boga peureuh kudu golek teuing aya ujug-ujug genah maka ituna dipek-prek anom komo bari jeung dina hate eueuh agamaan kosong agamana ku jalan perih kieu teh eta teh sing mucenghulkeun atawa ngabijilkeun agama dina mana hitung-hitung batu loncatan seolah-olah eta teh dibelah dada dioperasi ku rupa-rupa ka nyeri jeung ka peurih sumuhun sabar tawakal eta modalna yakin bakal ngangkat harkat derajat ka anom ieu nuhun da wala lan nuhun sawangsuna kewe di mana parantos jeneng ya ulah hilap ka abdi anu nuturkeun sapopoe ya da abdi oge teu pandang buruh ieu teh kikiran teh anu teu pamrih naon fungsina pawongan atuh ari kudu menta buruh mah urang sasaranganna peurih heula jeung abdi ieu kitu cek abdi ge sami-sami berjuang bang sararangkeun teh awak pasti dunungan anu sakitu keur peurihna teh hibur sakuat tenaga sakitu sangkan ngabijilkeun ka bunga hate ulah nuturkeun ka nyeri jeung ka perih hungkul benar sing era ku pangeran mah geus ngayakeun dunya teh ekosistem keseimbangan da sabalikna urang ulah ngaruksak ulah dume aya katerangan jadi ieu ruksakna dunya poh di daratan di lautan teh ku pola-pola manusia ya ulangan-ulangan yuk akhirnya urang omean ku urang kudu galabek pucus kudu loba pikiran
bisi dikepret yoy jual baheure getek kita jeli dah getek memang makanya di taman ibir segala kita kuno Lamun teu pengkol kan sia teh terus balik dah. wah teh mong deui tuluy balik Jangan tiga. Won. Lan. Luar biasa. wah Nasib baik sadulur. tenan kula Ieu teh daek ieu. Harewos na si Sang Kuning. Pati negara Astina anu salilana teu boleh ngreketek si Wa Prabu. gores teu boleh benci we nya lama Malah di lain sisi kabeh pada kompanye supaya rakyat setuju yen si Yudana anu kudu jadi raja. ieu Gan, ya. Panuhun eta mana ulah dicacana goreng hate model gitu. gares Nah dianggap goreng hate lamun gitu. Upami agan nuturkeun dendam eta cilaka. Ulah tinggi teuing emosina. nya Saur sepuh kapungkur ulah gugur memeh tempur ulah perlaya memeh perang ulah pati memeh jurit. bener udah Artina hartosna teh eta teh lamun init ka medan jurit teh mah ulah dibarengan ku dengki lumampah ka medan danalaga ulah mawa dendam lumaku ka medan tempur ulah mawa ujug ta eta teh hartina parantos gugur memeh tempur perlaya memeh perang. nya bersihkeun urang mah Sing emut yen manusia mah tugas pangeran teh kajaba pikeun ngabdi. eta ulah umang emang mang bukan unsur Moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung bantis daun jeung manusia goblok naik bantis kucing gitu. Ayo ngasih sebutan salah lintang tipikeun ngabdi agan. ngabdi Ye. Ayeuna mah ting terase ngadamel kasayan kana kumaha-kumaha oge. nya tulung kinulungan udah ada Nya itu mah Kurawa dipepene ku harta kakayaan hartina teh ubudunya. bener Aya genep perkara anu bakal ngahalangan kana pahala amal. Hiji salila dengan ukur ngageunggeureukkeun batur. Geureuhane kanu kitu kanu kieu teh. cawadan we kan Cawadan. Nu digorengkeun, ulah nu dialuskeun batur teh digorengkeun we terus. hari hirup yang di dewa-dewa Hari hirup hayang di dewa-dewa. nah licik teruyuhan Ieu. eta nu pahupala cikut Ceuk maneh bieu genep-genep. Kadua nya eta tuas hatena. ya jelas Tuas hate. Tuas hatena teh goreng hatena. gurat batu Katiluna saeutik ka erana. ya Kaopat ubudunya. Ayo ubudunya teh ngan ukur dunya wungkul di pikiranana teu mikiran soal akhirat. Jadikeun pan urang teh bakal maot. nya belah Ya, jadi cing saimbang antara dunya jeung akhirat. sesuai Sabab aya nu leuwih alus tibatan kehidupan dunya nya teh akhirat. Walal akhiratu herulaka minal ula teh. eta teh Hafal aing oge dina surat Waduhe teh. Waduhe ge bisa. Henteu dina naon teh mawa. Nyarita kitu dina keteranganna.
tanggung jawabna eta teh dina kitab Alfiah bab imalah teh bisa na jadi waduh he apan alifna digenti ku iya jadi ha iya jabar hae jadi waduh he walaili ida saje siara teh bahasa antren goblok apa kana parabot tuh sangkanya si cepot Oh, itu siapa dulu? nya beda cepot ayeuna jeung cepot baheula oh tuh jauh Kaler yang cepot Nya. dulu. jauh ai cepot baheula mah jiga sikinangka pas ayeuna jiga salak kali cimarmer tong sok kitu Jeung laledeh deui. jadi ubudunya Jelas kalah bener. nu kalimana tulul ama hartina teh panjang lamunan tungtungna mitos mitos loba ngahayal apa sia mitos anu ngucur tina ceuli ketos eta mah ketos atuh colek Karena kagenepna dolim nu teu eureun-eureun eta Gimana ngebatur teh sedangkan pangeran geus mere kalonggaran yen Allah mah moal dek ngarobah kaeta manusia sehingga manusia kudu ngarobah akhlakna nasibna iya jadi ulah ngayakeun tidak kanaon-naon aing ka Kurawa heulaanan ulah waka ulah waka can waktosna margi teh can uga leur oh nyon. naon enggak waka naon uga teh teh naon teh kata apal uga-uga acan naon sia teh daunna geuning sok dipake ubra batuk sok dipake nyeupah saga atuh kitu mah saga jauh atuh can ugana hartosna uga teh waktuna gan waktuna dan kege iya melak tomat ayeuna diala ayeuna tiasa moal ngantosan waktos kege 3 bulan kalah Namun ayeuna nabeul isu-isu. melak jagong ayeuna diala ayeuna mau bisa kedah nungguan waktu waktu Karena mun urang 3 bulan 10 poe takara bakal kaala tapi aya nu melak jagong ayeuna kahakan naon di mana sia teh melak ayeuna pan meuli ti batur jagongna lain melak beli tong ngalieureun goblok lain melak meuli itu teh mah. disikat ke ku aing beungeut teh sia Bener kan? Hayang gemep meureun sia tah. tak kitu agan Hayang tabok aing. sia ieu mah kanu anome nya uninga agan kapungkur dina zaman drama kawalon Ramayana Ramayana itu drama kawalon aya semuhun Ramayana iya Ramayana teh diusir ti kota nya tira kerajaan anak kudu leuleungan Bener. sajabana ti peurih leuleungan teh garwana dipaling ku batur Oh, harita teh rebutan kekawasaan teh di negara eta teh Ayodhya iya ta Dewi Sintana dipaling tapi akhirnya kumaha ngaliwatan nyorang hese capek susah payah pahit getir lara barangsa akhirnya negara Alengka benang tak Batara Rama tak itu diserang di tiap-tiap penjuru peri disarangan kuala dia balatam tama ketek aduh diping-ping ku Prabu Sate doa ku Santanu tahu jauh tampiling jawa sugriwa Raja monyet teh saha Asep Truna si Wakabul. eta mah mirip atuh Prabu Sugriwa teh adina Prabu Sobali sing apa kana tetekon sia Tapi raka jauh ke Santanu atuh bisi diparankeun sia milu Biroja Krama Aduh. kudu apa kali jujutan Udah babat. tah dugi ka Sep wala dia balatam tama Prabu Dasamuka teh dulu rapur baraya beak pamilih leungit pencakaking Wasingpati negara runtang ranting rakyat paburantak paburencai tah malihan
Rayina Batara Rayina Dasamuka teh simpatisan Batara Rama. Wah. Saha teh Baladewa. Bibiksana. Jauh-jauh sate Lesmana. Mana? Bota eta. Gawan Solo. Adina Lesmana mah adi saha? Adi Dasamuka. Adi Dasamuka mah Gunawan Wibiksana. Da eta Gunawan. Gunawan Wibiksana. Nepi ka pabaliut ari poho. Gunawan Bibika. Bener. Wajar, Pak. Aya ngaguar sejarah hayang tapi pohoan. Apana teh terawana teh adina di Panogoro. Ain. Nya jauh-jauh. Penogoro. Nya salah tapi tarik deui. Oh, Itu masalah tarik. iya. Jadi gedekeun kasaean aya mah. Ya. Suluh ulah ngaladu basa sih ulah seperti kamari ngebul we. Tapi kabaran ratu. Iya, dan ngalah suluhna atuh. Hurung-hurung. Tapi kabaran ratu. Ai kiri nyuh teh euy. Kiri nyuh asukeun aing dek hurung. Nya basa mah moal atuh. Pangpungna. Ulah ngaganggu tatangkalan nu geus aya bahaya. Tong kirinya memang. Karunya ka urang Subang tuh bejana kabanjiran. Di Pemanukan. Di mana-mana enak banjir Jakarta jeung sajabana bejana. Di Manado. Ieu teh ekosistem diruksak. Teu seimbang deui kaayaan dunya teh. Jadi we nu biji. Ada tiba heula ge aya kejadian banjir mah. Aya tapi omean ku urang. Kudu ngalalartikeun naon aya pemerintah atuh. Bener ya ku kitu cenah mah euy. Iya. Tidak. Ieu kejadian teh memang katingker ku para denawa anu ngararintip dina rungkun-rungkun. Dah. Nanging teu acan ngayakeun tindakan sote teu acan aya senti Senopati Patih Nagara Kakasih Dewi Arimbi. Walah. Harimi tikangangan tina sela-sela dangdaunan Nyerang. ningali dedeg pangadeg ieu Bima tina benci jadi asih tina ngewa jadi nyaah aya jorojoi dina manahna katarik kataji ka pati-pati ka pentanggas maragama numawi sadanten wala dia balad dihuit supaya ulah ngayakeun tindakan naon-naon. Dah. Jelaran birahi anu tras-trasan naik dina dirina. Walah. Yehe. Ngalimpudan kana naon rupaha salirana Dewi Arimbi ku hal sakitu ngawanikeun diri sampurasun. Wah. Lah, naon teh? Naon teh Kang Sampurasun. Lah. Cing, suara naon teh? Ada Sada simut. Simut. Si goblok. Simut teh gede kitu. Simut malen kitu atuh. Eta simut. Me nu kitu mah. La ilaha illallah. Damai bae. Ai me cek dung cek. Begitu mah sesar atuh. Sama nasi goreng. Sampurasun. Teh sia. Aya dedemit awewena. Walah. Muni ngaring kiwi kitu. Mui. Kade sia wala kuntil anak teh nu kitu beuleuh. Tapi buah dadana mah halus Kang lah. Bisi pot. Alah, Gusti Maha Agung. Bisi pocong lain naon. Bangsana nahaon tetegan kadegan. Ipri teh nu kitu teh. Iya, Bisi ono. awewe tapi mun sagede kitu. Resepnya ge aing Naon. goreng patu teh hayang kanu kitu. Da pira. Leret atuh. Mun bejaan lawin kitu. Sakitu lawangna Iya teu neuleuh atuh. Jadi krogak. Mending kahandap mending ngagejelik kuring naik di kaluhur duh. Untung eueuh tai sih. Eta mah bahaya. Si ngomong teh ka mana karep we. Dari na cuma
Wah, jeung akang jeger teuing aya awakna mah sae mana we siapa akang naksir kana Macana kitu teh kanu kitu we. pinareupna nepi ka neuh-neuh gitu resepnya we kang Bener man kenal we. bae sama beungeut teh urang turubane ku koran banget mah bisa oge Dewi atuh Persik we. turubane ku anu awakna mah persis Julia Peles si Jupe we segala nya keun bae Syekh Wilda we naon sekwil teh sekitar wilayah dada eta nu bawa durian teh kang tong ka mana karep ya ngomong teh ya kasinggung ge karesep si ayah mending kana Syekh Wilmat naon sekil mat heup Sampurasun Satria Rampes di mana neng teh lan orai gitu doa lain entang waka ngomong gitu tenang ulah suaban kita di leuweung kade ulah suaban Bawa kamera teu ngeuna. sing inget baheula geuning Gusti Batara Rama di leuweung aya nu bere main panjuri geusina mah akhirna pan Enak. oh kadegan sing atos-atos agan ulah katipu gunung kieu saha Satria garan kaula ulah kudara saha ulah kudara apa sena aduh tobat teh nepi ka sae kitu nya jenenganana awakna mah hade eta gitu atuh mulus awak lewat di mana mandi na teh nya euy aya kitu dek noong Manteu teh kana noong sia teh mah. kana naong dan nikmat keneh noong atuh Aduh jel. aduh ampun Nya teh anu dadakan. di mana Satria kaula teh keur ngalalana keur apruk-aprukan hidup sangsara jeung balangsa aduh nyah teuing Dacan taruang meureunna aduh. tuturkeun inung rupina mah teu acan tararuang ya saya ya we di leuweung ya Dacan bogol sau aya gedangan nangka iwung ngarokok teu. ari iwung teh naon Pasieun teh ngarokok. iwung bulan ya putra ya mengora lain ya mengora iwung atuh Teuing atuh kitu mah. nya iwung teh sin anak awi nu leutik keneh nu kakarek borojo Putra awi. Projo anu eta teh putrana awi kita awi keur di TK keneh Putranya. eta teh awi teh nikah ka urang Arab ya Pak ya kagungan putra iwung ade eta teh ibu iwung teh kagungan gelar jadi Habib Iwung ada eta teh paingan aya Habib teh ari eta nu pangker saha abdi lah saha abdi teh saha Rano Karno didenge teuing meurina Wakil Gubernur Banten. aturan Rano Karno mah meureun eta mah artis ya bisa maneh nyanyi oh kandenan lagu naon lagu naon Kalimera Kalimera bersama ayo maju maju ayo maju maju ayo maju mundur maju tak gentar galeng gelo euy aduh eta ku kompak alah lalu sakitu sampean sa ngaran kaula teh Arimbi sa Arimbi ngaran kaula Hidimbi laras alah buat halus ngawi di mana ulah nguningakeun kaula teh ti karaton nagara kaula teh kalungguhan patih nagara lu kan patih nih cacak istri patih tuh sopo kang gumanti aji wonten ing negara lan negara opo iki negara Pringgandani
Pringganda agan ieu teh kalebet negara Pringgandani agan. Ieu teh sumun. Us jauh. Ulah Halo? ngalampah teh kan. Jauh apruk-aprukan jeung. Paingan karasa lapar. Lelempang. Ngurek marisa paspor meureun mawa. Bororaa. Bora sia tahu. KTP ge teh mawa aing mah. Di ke bawah ge soe. Patih negara. Leras. Ai kitu naon? Kaulah terek mariksa cenah bejana di perbatasan ieu ngaleuwihan perbatasan aya jalma ngadon ngababakan di tempat saperkara aku salum ora bisa tata prayoga kaya wulian. Doh. Ganteng mong kitu teu ngarti abdina. Ada bisa bahasa kawin Inggris. Jeung wong lian aya ge wong akeh pada kelingan. Akeh ge ngadenge tina dia. Neko-neko ah. Oke kaula minta hampura sama ieu teh kaula teh teu apa mana-mana kulon wetan kidu kalerna Wah, nya. satadina Ting leung meureun. kaula tarik balik milu nyalinungkeun diri di ieu tempat ieu leuweung aya tempat teh kareh kepada sapon ka Negara kaula negara Pringgandani. sanu gubanti aji wonten negara Pringgandani Lanceuk kaula kakasina Kakang Prabu Arimba eta teh lanceuk kaula. Dah. Aya naon ti korona teh nya euy. Pika manis. Aya kolecer eta teh. Menjadi penyanyi dangdut bagus sekali nah. Halus jadi penyanyi dangdut teh jelema. Oh, Mau rame. mau tidak jika si Dewi Persi. Tak kuasa kitu dihampuraku kaula asal anjeun lain ngahaja. ieu Dewi Gresik. Kahiji kitu kaduana para lun maklum anu disuhunkeun hampura anu diseja. Saumur hirup kaula teh kakara. Dah. Aya rasa anu luar biasa nu karasa ku kaula. Aya rasa aneh jika Hate mah da puguh hate dipangpalerkeun ge hese. Naon ieu naon euy? Sekedar lilisan. Coba naon bogoheun ke si lain urang. Sekedar lilisan kan tapi endah dirasakeun mah kan. baik. Teu bisa dilisankeun tapi endah karasana. Iya. Dah, eta we. ai kitu kumaha Kaula teh kakara katari kataji ka pati-pati ka pendang asmaragama. Bodol hati. Ieu anugerah ti nu maha kawasa anu katarima ku kaula. Gusti nu maha agung. Alah. Amui. Hampura jalma bima wala kodara kaula teh satadina ngancam kap sampean. Tapi naha atuh naha kaula dina waktu ayeuna. Paribasana asa leuleus lir kapukai bunang lir kapas kahujanan. Dah. Ninggal pamunteus salira oge dedeg pangadegan salira. Dugi ka dedeg sampe rupa hade patut teu nganyuk rupa teu menta sembada. Gusti nu maha agung. Terus teh apuk-apukan bulan jajakan. make barentol meureuhna kureungit. Kaula teh ngundalkeun rasa eusi hate ku hal sakitu panuhun. Mugi kata. Panuhun tiasa ditampi ieu rasa cinta jeung birahi kaula. Ulah tinggal nolak mah. Wejar meneng-meneng Gusti peteng hati nira. Peteng hati. Solendra salen kawan. Meneng ngolok mangkadu malah dina manahna nganukur seri leutik. Dah. Alah ampun dunungan. Dah kan. Iya. Sejak Oh raw. ya.
lain eta nu kitu bogoheun ieu kadunungan dewek juragan Bima teh tampikan juragan Bima mah kudu kanu geulis wae teh loba nu bogoheun kadunungan teh beda jeung si Aya pada merebutkeun wae dunungan dewek ieu itu keur madunungan mah kasep atuh jangkung Nineng lah. aya nu tadi nanya tungtung nama ieu daun kan ngahianat aya wae dari dunya Bener kan kan wakabul. eta mah nu asli pulang sengit teh Aya wah. tapi teu naon sabar ada nasib beureunek teh nu kuat Geus takdir. takdir ti ilahi teh teh eta yang lain jodoh ngayak itu nu bogoheun ka aka lah lain ya aya mau dibejakeun Para putru deh mana nama aya wae. eta mah kudu dinusase nyaritana kudu opat mata Dinu Suni. Mun iwa ti bantis nya hon mah gelah. ya Gelah diwaca bantis. kumaha kinten-kintenna bakal nampi ka asih kami duh kami warga negara Republik Indonesia kami berbangsa Indonesia berbahasa satu dan kami akan berjuang aya kumaha Bima wakodara Bangsa sampean teh bangsa denawa bangsa reseki. wah bangsa buta Gateangan deui we lalaki bangsa aja. Nusa bangsa gitu. Ulah wani-wani aja ngeganggu kaula. Hah? tah kitu neng aya jodohan anak ieu teh saleresna juragan warakodara teh parantos kagungan bebene bene ngan kuliah keneh ini teh Ya kene. nya di mana iya kuliah keneh di taman kanak-kanak lain gak kuliah di taman kanak-kanak mah tuh di PAUD paun mah lebih harap ulah ngabanyolan anjeun warakodara kumaha kira-kirana laras kaula teh teu acan gaduh bebene teh acan gaduh kabogo kaula teh teu acan aya implengan Masih singa. sanajan loba lalaki anu dararatang tapi data saya maksud kaula teh satria Daya nu cop gitu. sanaya nu cocok kumaha cocok ieu kanu diikat amit-amit tuh dan nampi anu teh enggak inget teh bogo ka sia jamak kayak udah daripada tabik teh Yang nanti bogos. nya langsung ka dibu kelek di teh bau lah mun nya langsung kieu nya ibu kelek dong manya saha tuh bukan Bima mah Hari gitu ditampik teh si bau. lain jelema apik tuh lain sia ge Cing nu akan. cing aya buahan ya pogo nu manehna oh nu aing bu kelek teh Palingan kumanehna mah teu karasa teh palingan tadi sedahar sebel wae. ku babaturan karasana teh kumaha Bima kaulah katarik kata jika pate-pate ka pandangan suara gabat Teangan bangsa sia. Wong geblek. hei Teu nalipak maneh sia. Ngentung. teu mawas diri kan ulah kitu ka istri teh kan ya ulah tampikan perasaan awewe mah halus ulah kitu kan Leuleus. tampi we kapanaya sisinirana daunona daun saga jeung daun ceuli Allah daun cari Karep we teh. iya Bener atuh di sini ran. daunona daun saga model kabolitan bulin awi teu ayeuna sugan jaga sugan aya milik abdi di sugan gitu oge ada ceuk pantun teh mah buah nangka buah sawo terus buah pepaya buah dan buah salak naon atuh eusi Usina nah itulah nama buah-buahan teke geus eta mah Hayang diteke si peleduk. mun eueuh eusina ciwit penukna lain juragan Bima sugan seuri sugan naon dan teu naon anjing sirikeun kitu. teu rame Si dada yang utah. kumaha Bima Nyika sia. Woi Geblek. ampun
ampun Gusti Nu Maha Agung asaku kabina-bina teuing nasibah nepi ka kieu kakara saumur hirup menangkap peuring kieu ditampik ku jajakanya neng atuh ulah maksakeun teuing maneh da ulah maksa umum gitu bisa na engke rumah tangga sakinah mawadah tur warohmah teh ku ayana henteu no gencang eta bogoh pada bogoh teh prok guys sabelah mah teu bener keprok oge sabelah mah moal tarik moal moal disada kecuali kana seng bilih rumah tangga na ka itu awon aya no gencang mah neng bogoh pameget henteu engke teh bakal pasea we jeung pasea awet rajet jadi awet raja itu rumah tangga jeung manehna sakitu lilana sakitu hitung lilana cing apa nis tiker burut pujangan ayo jangan jeung parawan tapi pujangan jeung persekot parawan tapi ka reuy hayam kumaha sakali deui kawarek nanya balik sia ampun teuing got tong dideukeutan bot tong dideukeutan tiga hingga ketika geus atawa cenah ambek lah cenah ambek pancing pancing ambekna aing teh sudi ya gisi lamun nyiksa jelema tanpa ngalawan ulah ka aing bayeung awewe teh Sina nafsu. galai kan ayo Sok sina nafsu. Bima iya kumaha kira-kira Nabi mah najis aduh Nyeri. nepi ka kieuna nasiban nyari hati Allah kasempetan sok ya supaya Kemudian kuakang pancing serama sokan oh kereyan kanyata langsung pek oh cocok langsung namun bisi beuki sih bisi kasanuan manehna dek noong jeung ai nempo awakna mah heueuh alus euy halus nempo awakna mah nepi ka kieu eta luh eta bujur nepi ka sekal gitu nya kan tuh ngadak-ngadak celana aing jadi seret nya aya orang Panggara rancak. ini kawas manggu eta bujur mah Bima lain aku gitu segala bisa seto nyingka maneh nyingka cepotol soe mangga kulan mangga abe juga geus di mana maneh abe parantos di Lebok geus jauh parantos aduh teu ulah maneh teu ngajedog wae mak Mari jauh Sora si dawaran ada dorna nya euy dorna kaya Sora dorna ke bujangan gitu ampun Gusti nepi ka kieu Kang jeung Rama dorna keur ngalok akibat salira kaula nepi ka meunang jadi ditampik model kieu ku jalma teu sangka kanyerian anu luar biasa tobat Gusti nepi ka nyanyautan kieu ati tentang tos nyai halus hatem nama nah teteh Kang Bima ngagarem teh kawas motor keur balap Muli kawas Muli kawas sereran ada geng motor nyatu ai bahasa Jawa namanya tembalung jeung mah teh aku cenah gini aku jalu aku jalu naon Malu. no pelor nah atuh make pelor atuh aku jaluk maklum jaluk mentan naon jaluk we lah jaluk maneh hanya jaluk malum orang bisa tata kolan tata krama naon tata krama
Orang bisa tata krama kaya wong edan. Kayak mau ngelikan. Ulah, itu bisa Kaya seperti wong ini. gendeng. Itu seperti ini saja. Kaya wong lian. Maaf aku, sorry neng. Maaf, sorry. Tobat teuing. Swear. Swear bahasa naon. Sebetulnya aku cinta kepadamu. Betul. Betul, ini mau betul. Betul. Aku rumah tangga. Swear, ini keluar dari lubuk hati yang dalam sekali. Betul. Penantap ya. Tiap aku bercinta aku Betul, neng belum punya pacar. Belum punya DPBN. Orang gawe. Kalau begitu aku rek mileuheungkeun. kecampuran keselo. Aduh, ampun. Bahasa Bohong. Wis, ora sombong linci-linci bayu tiang pundi. Pundi tongta-tongta. naon. Nenaonan eta teh nenaonan Kang Bima. Kieu we. Bahasa naon Eta nampi ka kaula meuni sesepan. Hampura sabab aya nu garero tadi duaan. Era Aduh si cepot geus datang deui jiga. Mangga kula aduh bojong bojong. doh bisa kerja di mana? Ini ceritanya goblok. Oh ini tentang apa? Silawala saya. Karena baso jam. Sebenarnya akal teh tadi ge barang pangete cinta ka salira no. Beda cahaya lagi sernud. Doh. Mata amis ka kuku. Anu karasan aku akang hampura gelis. Mata amis ka kuku. Mimitin ayep. Aduh. Naon nih? Nah, tetep pandangan teh di ka kasar kitu. Hampura no. Kasar meureun teu meureun sabab tadi akang isuk-isuk dadaran ketan. Doh. Teu si banyak heula. Geuning ni leuweung aya ketan. Coba Haji Umang. Ya. Pamere Haji Umang. Pasien Haji Umang teteh Si Mak. Bandar Buah. Betul nih cinta kepadaku. Si Mak Haji. Bisa akang jabakan nih. Ya da puguh kaula teh jalma anu cinta bade dikumahakeun ge mangga. Tapi dia teu meunang keur akang walamun can ngaliwatan kawin. Nikah. Kabale-balenya. Ya engke tiasa paneuri. Wah, Doh. Beres ya mah. atuh beuki lamun gitu. Sangka tingeng. Saan. Nah, geuningan salira awak jangkung gede teh jadi hampang. Lu bau. Naon sabab hampang cing? Naon? Nyaah ka kaum Hawa. Haji Umang. Ya Ulah Allah. nepi ka eungap Doh. di mana mangsa ditinihan. Wah, udah DPK enggak. Naon eta teh jeung nyabakan susu. Kinten-kinten. Aduh. Ngopek jangan ngopek pakai ayep. Yes, yes. Gusti nu Maha Agung. Lebih kan dileceh hirup. Asa ku kabina-bina teuing aing awak disabak nu gelo. Ya, lebih kan dileceh ku jalma. Paingan nepi ka user. Asa dicabak. Pengen mau respon itu mau. Kabina-bina teuing nasiban nepi ka kieu. Kang Maantos kaula nu.